Solo Barat. Kalau dia mau cari KTP, ini ada calon. Kedaku maha mapalerkeun ieu hate dumadakan ka anjeunna nyantel bae hiji kamang mitineun hiji puduna nukata pudunan cikole pisang lebak dinya manena mentangkel kelengit bari imut nemus rasa sumelekeit sasauran sandaya pika isine multosereng tersangka pika yuyune hati rumeja asa-asa terpercaya jantung rumaju atau tina dadigo nu dipicinta nyana kuartos mika cinta nu dipicam-cam ngahareos mika heman langit lenglang bulan ngemprai ate bungangang depang tresna di pudunan dinten tadi cikole kaliliwatan dinten enying urang bakal di tebang nyakeun bona kuduna cikole usaha guru besar AKTP atuh kawargi duri lembur mun maco di AKTP ulah jang. Kidaku maha mapalerkeun ieu hate dumadakan ka anjeunna nyantel bae hiji kamang mitineng hiji pudunan nukatelah pudunan cikole pisang lebah dinya manena metakele kelengit bari imut nemus rasa sumeleke sasauran sandael pika isine muleto
serai disangka pika yuyune langit lenglang bulan nyemprang hati bunganga depang tresna di puduna Cikole kaliwatan dinten enying urang obakan